Gara-gara ngala tomat nu bareureum, kalahka dicarekan ku emak. Assalamualaikum, semet wayah kieu kasadayana. Karek nepi abi teh, kalahka digoroan ku abah. Nini tuh tomat di pipir bareureum. Pas ditinggal teh nya heueuh bareureum deui nya gararde nya entos we ku abi teh dipetik da diala we sadayana. Dan ningali nu bareureum kieu teh meni resep ku abi teh entos we dipilihan hiji-hiji, urang alana nu bareureum we heula. Ieu tangkal tomat meni laleubet kieu nya, komo dieu mun seueur ieu teh, ieu ge kur tibang hiji tapi meni seueur buahna teh. Pokona mah meni resep we lah ngaran nu bareureum kieu teh. Tuh tinggal buahna oge meni nyararumput kitu, entos we ku abi teh ditingalian ditoongan hiji-hiji. Sigana mah enaknya mun didamel jus atawa didamel rujak tomat, enak pokona mah nya. Panas poe kieu ngamam rujak tomat pasti we seger, mantap pokona mah lah. Tuh tinggal kenging seueur tomat nu arasakna teh nya. Tos heula ah urang ka saung, urang niis heula. Cing urang cobaan di emam nya. Keur enak-enak ngamam tomat nu asak torojol we si emak. Yuni, eta tomat meni diubrul kitu. Ku indung dihaja arek jang bini heula. Ieu mah maen ala we.